Sarjan kecendekan perpanjang akhir tahun masih jadi padung dengan pemerintah, tapi sejumlah hing ketak pikena taharkan transportasi angkutan umum geus dilakonan. Kawas anu dilakonan di Terminal Ciakar Kabupaten Sumedang, mempuluh-puluh bus diperiksa kondisina. Aparat gabungan di Telantas Polda Jabar turta Dinas Perhubungan Jawa Barat di Wewegan ku di Sub Sumedang meriksa keayaan mangpuluh-puluh tim mimiti bus tepi ka minibus di Terminal Ciakar Kabupaten Sumedang poe Kemis isuk-isuk. Sahiji-sahiji bus jeung minibus diperiksa ku petugas pikeun nyindekeun kondisina masih fungsi kawas rem, lampu tepi ka ban. Eta rem cek kondisi kendaraan teh dilakonan pikeun netarkeun upama tungtung taun aya prepanjang. Terminal Ciakar Sumedang dipilih lantaran aya di tengah-tengah jalur tengah antara Bandung ngajuk juga Cirebon tepi ka Jawa Tengah. Siap, kita jelaskan bahwa rem cek ini bertujuan untuk sosialisasi keselamatan protokol kesehatan. Nah, kaitannya dengan kita antisipasi untuk menghadapi angkutan Natal dan tahun baru. Dan ini dilakukan di Sumedang untuk mewakili daerah jalur tengah yang untuk masuk baik dari Cirebon maupun Bandung maupun Bandung. Pikeun ngamankeun prepanjang tungtung taun kiwari di Sub Jabar museurkeun panitenanana ka jalur kendaraan anu ngajug juga lalawak wisata. Diki Guntara, Bandung TV.